Hamdan wa syukranila amma ba'di. Anu kusi mabdi dihormati para alime, para ulama, para tokoh-tokoh agama, para bapak-bapak, sareng ibu-ibu na, mamang-mamang santri, sareng teteh-teteh santrina. Tehilap anu kusi mabdi dihormati ka guru urang sadaya selaku mangasih kompres lumawana. Anu teteh asa disebutkeun namina namun pengen coba mun urang rasa hormat takdim cing mabdi. Hadirin rahimakumullah. Mengakhiri kini selamat ayat lima perkara kaiji syahadat, kedua sholat, ketilu zakat, keempat puasa, kelima menggaji karena ada tilu mata peke koi, durang wajib zakat, lamun durang ngesnepi karena nisobna urang wajib puasa, lamun durang kuat jauh mampu melaksanakeuna namun urang kawasal namun mata kaya jerman terdek sholat Mangkeslah, bisa akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.